alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana tepang dangu di sareng simkuring Mang Ian Kidemang Gunung Halutia geningannya anu pangkasepna sajawa barat cek ma eta oge nya dina acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana atau mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina waktos ieu simkuring sejanraskeun hanca nu katunda dina pedaran dongeng anu judulna Campaka di Pasiremis bagian anu kalima karya Kang Rompis atanapi Kang Yepi Cahyadi anu kasep sa RW nya. Kumaha salajengna ieu lalakona kitu nya Campaka di Pasiremis teh ulah kamana-mana tetap manco di channel YouTube-na Dongeng Sunda Mang Ian. Namun sata acana dilajeng kade ulah hilap nu tak can subscribe kana YouTube-na Dongeng Sunda Mang Ian mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo satiap jejer carita nu salajengna oge nu sanesna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ebun nuhun laksa ketika bingahan atuh mugi asing tiasa janten rencang nu ngahibur ka palawargi sadayananya kaum ibu-ibu bari masak nyeu gegerohna nya. Bari didamel kitu beberes bumi gitu nya. Oge kaum bapak-bapana bari nyikopai nyantai di tepas ngabaheuhai nya di rencangan kuno bohai di padamelanana di tempat konveksi bari ngajait motong obrasna di tempat cukurnya di jero sumur di jero katel pokona mah anu ngusupna di pabrik di pasar di kantor di perjalanan pokona mah kadulu-dulu nu aya di lemur baraya nu aya di kota oge di pangbaraan kumargi teu sakedik wargi-wargi urang nu aya di luar daerah bahkan di luar negeri sok mararanco dina pedaran dongeng Sunda Mang Ian teh nya janten landong katineung cenah jadi rusras inget ka zaman baheula gitu. Oge ulah hilap di like di komen sareng di share link nanya wajib komen pokona mah nu teu komen budug. Oge ulah di skip iklananya da bager pokona mah anu teu skip iklan eta sami sareng nyawer nu ageng luar biasa. Da bageurnya didoakeun anu teu nyekip iklanna sing bagja sing waradi 10 tahun nya. Tah gitu. Sareng kumargi simkuring madang dongengna sanes dina radio nu tangtosna aya sponsor aya iklan aya gaji tah saumpamina ngaros kahibur ku pedaran dongeng simkuring teras hoyong apresiasi tiasa kana nomor dana ieu nya sabaraha saiklasna 2000 etong ageng-ageng etang-etang parkir atawa wewes gitu langkung raos upami disambungkeun kana speaker aktif atawa kana tua masjidnya ngageleger tah palawargi sadayana. Supados tinyang kolong tingkana waktos hayu urang sami-sami ngalajengkeun ieu lalakon Campaka di Pasiremis bagian anu kalima. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Sanggeus araya di jero guha
Pok baik Ki Badra ngawakca. Be, eda sedagang teh tereh payu geringan. Kakarek 2 poe geus peren manten ilaing majang Wardi. Muhun teh mama. Dugi ka sareag pisan manawi. Nu janten margi nama arang langka anu icalan kana raksukan mama. Walon Wardi bari seuri. Nyakeun bae hartina rejeki urang duaan eta teh. Tah kieu ayeuna mah. Dina poe isukan jang Wardi balik heula ka lembur. Kabah arga urang bayar heula 4 gemolan. Sesana anu 4 gemolan bawa deui 2 gemolan ka dieu nya. Tapi omat salilah sabulan ulah wara nepungan kabah arga. Ke lamun geus jejeg sabulan kakarek tepungan di bah arga. Maksud deh bari sakalian babayar sesana anu 2 gemolan deui. Tah kitu jang Wardi maksud gula teh. Pokna Ki Badra ngajentrekeun ka Wardi. Unyuk sumangga mama gestukeun pisan ku abdi. Walon Wardi bari rengku juga rakacai heula ayeuna mah. Sabab wanci teh geus maju ka magrib ieu teh. Ceuk Ki Badra bari cengkat. Unyuk sumangga mama di kantun heula. Wardi ngojengkang katampian rek ngadon bebersih heula. Wardi salat magrib babarengan jeung Ki Badra di jero guha. Rengse tina salatna Wardi jeung Ki Badra dalahar heula. Dina wanci sareureum budak Wardi uplek ngobrol jeung Ki Badra kaselangan ku pating kelepus udud. Cik dina poe isukan boga wewengan arek kalemur mana balantik teh. Ceuk Ki Badra tumanya ka Wardi. Wardi ngahuleng sakedeung bre implengan Wardi teh inget ka Nyi Asih. Wardi boga niat rek dagang kalemur munjul terus engkena kalemur Pasiremis. Maksad mah bade teras kalemur munjul didinya mah jeung kalemur Pasiremis mama. Walon Wardi ngajentrekeun. Nya teu naon kumaha jang Wardi anu leuwih nyaho. Tapi ke sakirana wanci indung peuting ilaing wayahna kudu mandi. Sabab mama teh rek nibankeun hiji pangawasa ka ilaing. Basa mangkukna pan mama teh geus nibankeun pangabaran sangkan lambang paguron tapak jalak teh nyanding dina awak ilaing. Mama ge asa helok. Eta lambang teh kawas nu betaheun cicing dina awak ilaing. Pokna Ki Badra nepikeun pamaksudan ka Wardi. Unyuk sumangga mama, abdi mah sejak ngiringan bae. Walon Wardi ngarasa bunga ngadenge Ki Badra rek nibankeun elmuna teh. Gancangna carita. Dina wanci indung peuting Wardi nyelang heula bebersih katampian. Cai karasana nyelecep tiis asa parat kana kulit. Gado Wardi tangka noroktok awahing ku baal. Cacap tina mandina Wardi dititah sila ku Ki Badra. Ki Badra rek nibankeun hiji pangawasa ka Wardi anu disebut ilmu isian. Ari anu disebut ilmu isian teh hiji ilmu anu langsung jadi teu kudu make pameuli. Boh ku tatapa atawa ku puasa estuning sakali jadi sapada harita. Tapi sok sanajan ukur ilmu isian, tapi ilmu isian Ki Badra geus tangtu miboga ajen anu leuwih luhung lantaran Ki Badra teh sasatna mah gegedug paguron tapak jalak. Pok bae Ki Badra ngawakca. Samemeh mama nibankeun ilmu isian pe kadinya baca heula sahadat 3 kali. Ke geus rengse maca sahadatna tuturkeun ucapan mama. Urang pertobat heula minta panghampura Gusti ka 7 paturunan urang. Nyaeta ka Inung, ka Bapa, ka Nini, ka Uyut, ka Bao, ka Jangga Wareng, ka udeg-udeg parat nepikeun ka Kait Siwur. Mugia bae aya ijabahna Gusti anu Maha Suci. Kahartos mama. Walon Wardi terobah tina sila tutugna.
Ki Badra ngagorolang mapat kalimah pertobatna dituturkeun ku Wardi. Cacap mapat kalimah pertobatna palebah udel Wardi teh dijejek lalaunan ku dampal suku Ki Badra karasa aya hawa panas pating hareab kana awak Wardi. Leng sirah Wardi karasa uleng beuteungna ngadadak musial sebel. Ki Badra ngejatkeun sukuna panuna mencerong ka Wardi bari kerung. Aya nu teu kaharti kupikir. Aing ukur nibankeun ilmu isian dasana wungkul pikeun ngajaga dirina. Tapi ilmu aing kadon asup kabeh ka Jang Wardi. Nyaan aing mah asa poekeun keneh. Kitu ceuk Ki Badra ngagerentes jero hatena. Ari Wardi awakna juuh ku kesang badi stasi duruna durukan gede. Telila di antarana sanggeus rada leler Wardi dititah nginum cai herang dina batok ku Ki Badra. Legu cai diinum ku Wardi bangun kacidahana angna teu sakara-kara sirah Wardi janglar deui sapada harita. Mama geus rengse nibankeun pangawasa. Tapi mama moal ngabejakeun keur naon maunahna. Sabab engke oge bakal karasa sarta kaguar ku sorangan. Tapi anger engke dina hiji mangsa mah kudu daek diajar ngawarah raga ngisat diri. Ti mimiti diajar main po jeung sajabana ti eta. Keur pibeukeuleun hirupna mangsa kiwari dina sajaroni ngalalakon. Pokna Ki Badra mere papatah ka Wardi. Hatur nuhun mama, sagala rupi cariosan mama diestukeun pisan ku abdi. Walon Wardi kacida ajrihna. Ari Ki Badra ngahaja nibankeun ilmu pangawasana ka Wardi lantaran Wardi bakal ngalalana unggah lembur mapayan saban wewengkon. Lian ti dagang baju teh anu utama mah maluruh ka sakabeh muridna Ki Badra kangaranan di setengahing perjalanan teu salawasna bakal salamet dina hiji mangsa mah bakal tinemu jeung balai atawa karerepet saorana ari geus dieusian mah ku pangawasa bisa keneh ngalawan moal ting ukur cicing sosoroh nyawa. Tapi keukeuh Ki Badra ngarasa hemeng keneh lantaran ilmu geus dadas kabeh nganci kana awakna Wardi. Pok deui Ki Badra ngawakca. Kajeun teuing urang geus boga pangarti kade lakuning lampah kudu salawasna handap asor. Ulah umaing sadumeh boga pangabisa lantaran ilmu mah ukur akuan sadayana ge kagungan pangeran. Kahartos mama, tabe pun abdi mah teu wantun kedah umaing. Rumaos abdi mah jalmi bodoh, heureut ku pangawuruh hapa ku pangabisa. Insyaallah abdi ge hoyong diajar ngisat diri ngawarah awak, ulah ting bolos strong kosong jadug tambuh. Pimanaheun teuing tiasa sapertos mama mah, gaduh kasaktena anu linuhung. Saur paripaosna mah, sahenteuna abdi tiasa jaga diri nalika kapentes ku kaayaan. Walon Wardi ngebrehkeun pamanggihna ka Ki Badra. Alus boga paniatan teh. Keun ke oge sabatahe geus waktuna mah. Ceuk Ki Badra kataji ku caritaan Wardi. Juga ina mah geura sare sabab dina poe isukan ilaing rek lunta kanu jauh. Ceuk Ki Badra deui panuna nutup ka Wardi. Unyuk sumangga mama nedawi di bade ti payun mondok. Temal Wardi bari inyana ngagoledag di harudum ku sarung. Ki Badra kaluar ti jero guha inyana anteng nutup bentang anu pating karetip di luhur langit. Kila-kila naon ieu teh? Ilmu aing tamplo kabeh ka Jang Wardi. Boa geus waktuna pikeun diri aing ecageun kalungguhan salaku gegedug paguron tapak jalak. Kitu gerendengna Ki Badra
panuna tepetot nutup baranangna bentang. Dina poe isukna sakira wanci carangcang tihang wardi geus indit kalembur lengkog samemeh indit kibadra mahanan duit keur setor ka Bah Arga. Basa datang ka imahna inung bapana ukur carolohok sabab kakarek 3 poe anakna geus balik deui tina dagang bajuna. Basa rek indit wardi kungsi bebeja ka kolotna lamun geus cacap saminggu wardi rek mulang deui ka lemburna. Nah hidup teh geus mulang deui geuningan, ceuk Bah Adim bari neuteub ka anakna. Muhun bah barangna kabujeng seep manten. Walon wardi bari seuri. Utang teh geuningan geus beak. Alhamdulillah balantik teh aya dina kahasilan. Syukur abah ge milu bunga. Pokna Bah Adim ngarasa bunga. Berkah bah anu balanja kalintang seueurna meh teu kaladangan margi arang langki aya nu icalandak sukan apanan. Ceuk wardi ngajentrekeun. Nah geus tangtu ari kitu mah ngan wayahna we tep-tep heula layarna jeung dibagikeun we kitunya ka sakumna naon we kitu tah kitunya di share-share kitunya cek bahasa legegna. Abah nyarios naon itu? Eta kan ulah lagi urang. Meti ka saribat pan kamari ge anu teu ngasere mah ka saribat gini nya. Pokoke nepi ka mana bi teh ngomongna teh nya. Oh heueuh. Uluh kutan teh geus beak. Alhamdulillah balantik teh aya dina kahasilan. Syukur abah ge milu bunga. Pokna Bah Adim ngarasa bunga. Berkah bah anu balanja kalintang seueurna meh teu kaladangan margi arang langki aya nu icalandak sukan apanan. Ceuk wardi ngajentrekeun. Geus tangtu kitu sabab keur usum murid kieu mah papakian teh pan ka Cidahesena sok ayeuna mah geura dahar heula ka dinya. Abah mah cikeneh bi teh babarengan jeung indung hidup. Ceuk Bah Adim deui bari cengkat. Muhun bah geus sakedap abdi bade gentos heula anggean. Temal wardi bari asup ka kamar narek salin bajuna. Cacap tina dalaharna wardi indit nepungan Bah Arga ka imahna. Basa lawung jeung Bah Arga jinisna ukur ngemang kadu lantaran kakarek 3 poe balantik wardi geus datang di bari mikeun duit ladang baju 4 gembolan. Ayaku hade balantik teh jang wardi kakarek 3 poe geus balik deui. Abah ge nu geus manukna kana dagang baju asa can kungsi ngalaman 3 poe beak dagangan nepi ka 4 gembolan mah. Ceuk Bah Arga bari gogodeg. Muhun bah kaleresan bae nuju haneuteun panginten.
Namun sakantuna anu 2 gembulan deui mah moal tiasa saenggalna setor ka Abah margi abdi bade ngabujengan ka lemur anu rada anggang ieu teh. Tah ieu artosna Bah, mangga dietang heula. Temal Wardi bari mikeun duit ka Bah Arga. Duit gancang ditampanan ku Bah Arga laju diitung imeutna keraanan. Ya teu nanaon Jang Wardi, kapan janjina oge sabulanun. Abah mah percaya pisan ka Jang Wardi, marek openan. Ieu duit ku Abah geus diitung, saeutik oge taya nu coceng, gembleng kabeh. Tah ieu mah bagian keur Jang Wardi. Pokna Bah Arga bari ngasongkeun duit ka Wardi. Hatur nuhun Bah. Wardi gasik nampanan duit ti Bah Arga. Abdi bade sejak permios bae Bah, nedapi doana ti Abah pamugia bae balantik teh aya dina kalancaran. Ceuk Wardi amitan ka Bah Arga. Abah mah teu boleh ngaduakeun Jang Wardi. Bral, rek usaha deui mah cing lancar sagala rupana. Temal Bah Arga bari inyana nangtung ngajajab Wardi nepikeun ka lawang panto. Wardi nyokot gembolan baju ka imahna, samemeh indit bebeja heula ka inung bapana. Wardi wakca ka kolotna rek ngajugjug ka lembur munjul jeung ka lembur pasiremis. Wardi leumpangi ciprit bari nanggung gembolan baju. Ti lembur lengkob ka lembur munjul teh ukur mapai jalan pakebonan, sakapeung nyorang tegalan eurih anu meh satungtung deuleu. Taya lembur sejena anu kaliwatan estuning nyorang ukur jalan teh lain babasaan. Wardi terus bae ngagedig leumpang bangun taya kacape. Basa panun poe geus karasa mentrang, Wardi ngadon reureuh heula sakalian rek ngararaban beuteungna. Kabeneran Wardi eureunana palebah sisireuma, lobah dinya mah loba tatangkalan anu ngaroyom jeung daunna karekep. Lintang ti ieu teh angin oge pating hiliwir matak geunah kana awak anu keur hareudang juuh ku kesang. Wardi muka endongna tuluy nyokot cai jeung bekelna, dekul bae Wardi dahar bangun nikmatna keraanan. Kangaranan geus lumampah jauh atuh, tangtuna rada olok kana kejo. Rengse tina daharna Wardi nglepus udud bari nyerangkeun ka jauhna. Keur anteng Wardi teh nyawang kajauhna, gorobas gebeg. Wardi ngaranjug kagebah ku sora anu ngagorobas anu datangna ti jero reuma. Eta sora teu pati jauh ti tempatna Wardi reureuh. Gorobas kadenge di sora anu ngagorobas atra mingkin deukeut. Wardi gasik nangtung bari taki-taki bisi aya jalma rek ngabegal atawa aya sato galak anu rek ngerekeb. Gorobas jeung cegedeg. Panon Wardi tangka bunceli, sungutna calawak, awakna ngakibrig badiskeun muriang. Teu soak kumaha atuh, sabab aya sakadang maung lodaya geus ngadagog hareupeun Wardi bijil tina jero reuma. Beungeut Wardi sepameh taya getihan awahing ku sieun. Ari sakadang maung lodaya ukur mencerong ka Wardi, tapi taya rindat rek ngerekeb sumauna rek ngarontok ka Wardi. Sakadang maung lodaya ukur cicing,
Panuna terus mencerong ka Wardi kawas nu keur nyidikeun. Wardi geus teu puguh rarasaan, geus asagep we dikerekeb ku sakadang maung lodaya. Heuleut sawatara waktu, sakadang maung lodaya teh ngadon ngagoler we badis ucing, sukuna rorowesan kawas ngajak ocon ka Wardi. Sajongjonan mah Wardi ukur ngahuleng ningali pola sakadang maung lodaya, lamun teu amah rek ngarekeb kudu geus ditatadi manehna dirontok ku sakadang maung lodaya. Tina kasieun jadi timbul kawani boga payakinan lamun sakadang maung lodaya teh taya niat rek deleka ka manehna. Bari neger-neger maneh pok bae Wardi nyarita, sorana haros hos kasima geneh ku sakadang maung lodaya. Sakadang maung ulah ganggu ka kuring, urang napsi bae. Ukur sakitu anu kakedalkeun ku Wardi, awakna atra ngadaregdeg. Sakadang maung kawas nu surti, tina ngagoler manehna jadi depa, Wardi tangka ngagurubug awahing ku reuwas, disangkana sakadang maung lodaya teh rek ngarontok. Tapi sakadang maung lodaya ukur mencerong ka Wardi, bari huluna gula kilek kawas ucing. Ningali pola sakadang maung lodaya, Wardi beuki balueng. Lamun ditengetan mah sakadang maung lodaya teh siga nu surti kana omongan manehanana. Wardi mimiti timbul kawanina, geus bijil wawanena. Pok deui Wardi nyarita kacida tatagna. Sakadang maung, lamun mah bener teu boga niat deleka ka kuring, sok ayeuna keneh geura asup di ka jero rumah. Cacap Wardi tina cumaritana, sakadang maung lodaya teh langsung luncat ngagorobas ka jero reumah. Saumurna kakarek harita pisan Wardi nempo maung lodaya nu sakitu badagna dina kieuna. Cag kana babawaanana, Wardi nuluykeun deui lalampahanana. Kadenge ku Wardi aya sora pating gorobas di jero reumah, Wardi apaleun lamun sakadang maung lodaya teh nuturkeun manehna. Puguh bae Wardi teh ngarasa bunga, asa aya batur anu marengan lalampahanana, rasa kasieun jeung kahariwangna geus ilang sapada harita. Sajeroning leumpang teh Wardi boga angkeuhan, lamun lambang paguron tapak jalak anu dipake ku manehna miboga kakuatan anu kacidarohakana. Wardi miboga payakinan lindukna sakadang maung lodaya teh ku pangawasa lambang tapak jalak. Sokomo eta lambang tapak jalak teh dijieuna tina kulit maung anu ngandung harti mibanda sima pikeun sasatoan kaasup ka sakadang maung lodaya. Kitu ceuk pamikirna Wardi mangsa harita. Wardi terus bae nikreuh leumpang bari manggul babawaanana. Telila di antarana sakirawan cilingsir Wardi geus anjog ka lembur munjul. Sakadang maung lodaya anu titatadi ngicili ka Wardi teh geus teu kadenge deui gorobasna. Wardi terus bae ngiciprit leumpang asup ka jero lembur munjul. Antukna akhirna mah anjog oge ka imah Mang Murad. Wardi terus bae uluk salam kadenge pribumi nembalan bari ngareket mukakeun pantona. Barang ret ningali ka Wardi, Mang Murad kacida bungahna. Cagur jang, aya ku panjang umur. Tadi isuk-isuk cikeneh diupat jeung jang uro. Nari ayeuna jebul ka dieu. Sok ka jero jang, keun babawaan mah ku Mang urang ringgit. Ceuk Mang Murad bari gasik mawa gembolan baju ka jero imah. Wardi timbang ungeuk bari nuturkeun pribumi unggah ka jero imah, gek Wardi diuk dina samak bari nyuplak duduk kuina.
pamirsa sadayana waktosna parantos teu kapan deui gidingannya hehehe cag urang tunda ieu lalakon wardinya insyaallah kin urang lajengkeun dina episode nu salajengna nyaeta dina episode anu kagenep nya memang bentennya nu katawis ku abdi ya dina dongeng Campaka di Pasiremis teh aya pengembangan carita gitu anu tadina mung 10 episode tos gaduh eta ge tapi dina ieu episode mah janten seueur tambihan-tambihan gitu hal-hal anu memang janten nambih luar biasa dina ieu lalakon dongeng teh aheng we kitu nya sapertos tadinya ilmu pertobatan ka-7 turunan ban eta teh luar biasanya nemeka emut urang teh nobatan diri nobatan Ibu Rama, nobatan Akinini, Uyut, Bao, Jangka Waring, udeg-udeg kakait siur. Amun jalur Bapak makan kurang, Bapak Aki gitunya jalur pameget. Tapi dina kenyataanana cara nanti nawasulan karuhun urang mah kasih gigir. Indung boga indung Bapak, ya Bapak boga indung Bapak. Jadi Akinini ti indung jeung Akinini ti Bapak teh jumlah jamle jadi 4 pan nya. Akinini ti indung boga indung Bapak, Akinini ti Bapak boga indung Bapak. Jadi Uyut teh aya 8, Uyut 8, Bao 16, Jangga Waring aya 32, udeg-udeg aya 64, kakait siwur aya 128. Beuki luhur teh karuhun urang teh beuki seueur. Eta nu janten wasilah urang gumlar ka alam dunia. Matak lamun ditanya naon jauh-jauh jarah ka batur atuh ka indung Bapak heula pan indung Bapak teh ayana teh gara-gara Akinini pan kaluhur teh anu jadi asbab urang gumlar ka alam dunia bannya tah kitu kadang-kadang teu kaemut ka palabadinya urang mah tah sakitu palawargi sadayana anu kapihatur hapunten anu kasuhun bobot sapanon carang sapakan cag urang tuna dihanyuang siang urang teu neun dihaneulem sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uyuhan atunya Kang Rompis di sela-sela kasibukan damelna janten konsultan proyek ayeuna bari ngarang uyuhan nya ku kitu teh nama bari jeung gratisan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan sing tami-tami berkahnya karyana anu ngahibur urang sadayana sing janten ladang amal Kang Rompis Kang Yepi nya oge kulawargina diberkahkeun disehatkeun disalametkeun nya jeung rezeki we pokona mah luar biasa gitu.